Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa adada tarkiba khalqihi fi taswirihi wa jayana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bitasin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah fi uluwihi wa izzatihi wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li zami'i khalqihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah safiika wa habibika wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu syi'aral islam min dulmatil kufri wa kubhihi amma ba'ya ayyuhal hadirun, keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Hidayah As-Sanusi, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-mukarramun, para alim ulama, warasatul anbiya, guru-guru kita, sesepuh pondok pesantren, sesepuh madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, sesepuh majlis taklim, wabil khusus Bapak Kiai Haji Anwar, Kiai Haji Badrussalam sarjana agama, serta sesepuh pondok pesantren Kiai Haji Endin Hasanuddin yang saya hormati. Sebelum tausiah dimulai, terlebih dahulu mari kita mendoakan wabil khusus kepada Bun Guru Ayahda almarhum Bapak Kiai Haji Dedi Ahmad As-Sanusi. Semoga almarhum dijadikan oleh Allah ahli surga, serta semua ahli waris baik anak, mantu dan cucu dijadikan oleh Allah keluarganya keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Hadirin nuku pribados dipihormat, diawali dengan pengantar atau mubtada permohonan maaf bilih bisi dina waktos engkin tausiah ayat catur nute kaukur reka basa anu pasalia laku lampah anu temerna dugikeun aya salah sauyos jamaah raheut manah ulah kirang-kirang ageng ngahapunten. Dadang Rukman manusia biasa, terus terang saya banyak kealpaan, banyak kekurangan dan banyak kehilapan. Kita yakin kesempurnaan hanya milik Allah semata. Jalmi mah sae awan ku basa. Jadi hapunten sudah diawali dengan permohonan maaf. Ada sahabat dari Bani Salamah yang bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, tekengeng dibaca ya Rasulullah sabab ya harpunida. Ibu abdi parantos pupus, Bapak abdi ge sami parantos tilar dunya teu aya di kieuna. Cobi pasihan terang amalan-amalan yang apabila aku lakukan
sampai kepada kedua orang tua. Paham? Ibu nate parantos pupus, bapana parantos pupus, bertanya kepada Nabi pasihan ilmu amalan upami dilakukan ku abdi ieu amalan teh ngocor ka ibu bapak anu tos teu aya. Satu kata Nabi, wakul doa, doakeun cenah ibu anjeun, doakeun bapak anjeun. Sampai nggak doa, sampai nggak doa yang dipanjatkan oleh anak kepada ibu bapak yang telah tiada? Sampai. Sabab hadis nerangkeun ida mata ibu Adam, apabila anak cucu Nabi Adam telah tiada, yang mengalir tiada henti salah sawios doa anak nu soleh. Lain doa anak nu pintar, bukan doa anak orang kaya. Beunghar pinter teu soleh bade naon, teu boga, bodoh, sederhana, soleh lebih utama. Paham? Jadi sok sanaos inung urang, bapak urang tos teu aya, ahli waris mendoakan orang sampai tidak? Doa anak yang soleh. Jadi hapunten, investasi yang paling berharga bukan logam mulia. Bahagia itu bukan di emas, bukan di intan, di permata, tetapi bahagia itu adanya di akhlakul karimah. Punya harta bukan untuk sombong, tapi untuk menolong. Bahagia tidak di hati, tetapi bahagia, mohon maaf, bahagia tidak di materi, bahagia adanya di hati. Jadi anak yang soleh, anak yang solehah mendoakan orang. Sebaik-baik doa yang dipanjatkan oleh anak setelah sholat fardu. Jadi beres sholat fardu teh doakeun indung bapak. Kaasup kategori jelema sombong, termasuk kategori anak yang bedegong. Lamun beres sholat teu ngadoakeun indung bapak. Kalau lobana mah beres sholat teh Allahumma rzuqna fortuner. Ya Allah berilah kami por. Jangan begitu, doakeun heula indung. Jadi dina sadinten sawengi teh tah tina salat fardu teh 5 waktos. Indung teh bapak teh didoakeun. Bapak ibu mesti paham bahwa doa itu senjatanya orang mukmin yang tidak dimiliki oleh orang lain. Sum-sum intisari dina ibadah teh dong. Tuh budak anu soleh mah doakeun heula indung. Doakeun heula bapak ada atau telah di osok beres salat fardu ngadoakeun nya nu osok-osok bari nu tara-tara. Jadi nyata atuh nyata bu ibu maut bapak maut jongjon lamun boga budak anu soleh anu solehah. Lain budak pinter dak pinter oge aya teu ngadoakeun marek naon, beunghar ge teu ngadoakeun marek naon. Paham? Jadi sekali lagi anak-anak nih, para santriawan dan santriawati beres sholat fardu doakeun indung bapak. Indung bapak mah tidak pernah mengeluh. Mak Haji putra putrina sadayana sabaraha? 8, tidak pernah mengeluh. Abah itu mohon maaf suami yang tangguh. Saya salah satu santrinya, bapak saya juga salah satu santrinya. Tidak pernah mengeluh, tidak pernah berputus asa. Inung urang mah anak loba 8 teu pernah mengeluh. Mah Haji teh fasilitas di rumah tangga nage sederhana. Hau di tukang bale-bale ya dipengker kan ayah bale putri kan di atas tempat nginep saya dulu tegaduh Mejikom. Mah Haji mah baheula tidak pernah mempergunakan mesin cuci. Anak 8 kabeh kaurus, teu pernah mengeluh walaupun alat-alatnya sederhana. Tapi ayeuna boga Mejikom, boga mesin cuci,
malah boga pembantu anakna saeutik da teu kaurus anak nu dua teh nu hiji dipu HP-keun di mitoha nu hiji dipu HP-keun di kolotna jadi tina 8 teh ngagunuk di emak teh baheula teh ngurus anakna ayeuna ngurus produksina. Masya Allah ya karim. Orang tua kita mah anaknya banyak gak pernah mengeluh, betul tidak? Kita mah anaknya sedikit, mesin cuci pada bagus, kompor bagus, anak dipu HP-keun ngal isuk inung teh nganterkeun incu ka pangun jadi ayeuna teh nini teh sakelas jeung incuna teh di pangun boga duit ge bea ku incu dipake meliaan lauk cupang. Paham? Anak yang soleh, anak yang soleha, doakan orang. Paham? Jadi walaupun orang tua kita telah tiada, doa itu sampai. Semakin banyak berdoa, semakin banyak kebaikan. Yang berdoa diangkat derajat kemuliaan, yang didoakan diampuni dosanya. Amin. 2. Apabila orang tua kita telah tiada, wafat, kata Nabi, sambungkan tali silaturahim kepada keluarganya. Abah teh gaduh rai teh, Abah Haji gaduh hari gak? Nah, Abah Haji gaduh raka teh? Aya keneh teu rakana? Teu aya. Rayina aya? Tolong kepada semua ahli waris nih yang 8, sambungkan silaturahim kepada adik abah. Jadi kieu ya, lebaran ngarumpul ke adik abah itu sampai kepada siapa? Almarhum bapak saya telah tiada, ya kan? Tetapi keluarga abah Uci masih ada. Saya datang ke sini silaturahim. Amalan yang saya lakukan pada malam ini sampai kepada bapak saya walaupun bapak saya telah tiada. Tah abah teh tos maot, tapi kan gaduh keneh rai. Bibina meureun urang tembak, amangna meureun sambungkeun tali silatu. Anu minang nganyang teh si Farid we. Lah atuh pan lajengna mah sibuk. Kehampurannya. Jadi anu rada minang teh Farid teh. Lah anu hiji mah sibuk atuh. Loba wali hakim. Kedua sibuk atuh da manasik wae. Nu panengah mah OTW we. Ya Allah ya Karim. Adik abah mana aya? Mana sih adik abah teh? Mana? Ada kan? Ditolong nih sambungkan tali silatu. Sampai enggak? Sampai dugi eta ganjaranna ka kan boga budak anu saleh teh anu teu memutuskan tali silatu. Hati-hati hei. Inna aibin makna harfu taukid. Inna rahmatallahi tanzilu ala qaumin fihim qati'u rahmi. Keberkahan, rahmah, magfirah moal dilungsurkeun ka urang lamun urang memutuskan tali silatu tekenya tuluikeun. Depan baheula mah abah teh nya almarhum teh bager ka adik-adikna teh lamun lebaran teh sok mawa konghuan. Mulikeun samping tah ahli warisna teh kudu kitu. Ulah dugikeun ka eta eueuh ayeuna mah eueuh abah teh. Tidak boleh. Lanjut. Kebaikan orang paham? Pun bapak parantos teu aya. Tapi saya sebagai ahli warisnya sudah beberapa kali berkunjung ke pondok pesantren ini. Saya yakin ini jadi amal kebaikan. Ulah putus babaraya. Teu pantes sebagai seorang muslim putus persaudaraan gara-gara warisan. Aya nu kitu. Adi jeung lanceuk parasea durul teu akur parebut harta yang abadi itu bukan kekayaan, yang abadi itu adalah kebaikan.
aya teh ku sabab warisan teu terus aya nu teu akur akibat wari sing karunya ieu ka almarhum jeung ka almarhumah, betul tidak? 3 sok sanaos indung urang bapak urang parantos teu aya, tolong ahli waris untuk melaksanakan nazar wasiat hak-hak adami utang piutang diselesaikan oleh ahli waris. Bapak teh maot sebaiknya sebelum dimandikan, sebelum dikuburkan, sebelum disolatkan beresan hak-hak adami utang piutang. Eta ahli sunnah mah ahli ngalaksanakeun sunnah. Ulah ieu mah kebon digarap, imah dicari cingan, ari hutang kolot teh dibalayar. Aya teh teh. Aya ce? Nyata besan euceut teh. Kewajiban siapa membayar utang? Kewajiban ahli waris. Betul tidak? Bisi ya aya nazar yang belum terpenuhi, wasiat yang belum terlaksanakan, tolong hak-hak adami utang piutang. Sekalipun kita wafat dalam keadaan sakit, hak-hak adami tetap harus terbayarkan. Maut sakit ge hutang mah kudu dibayar. Komo deui maut koit. Mata kieu beresan ti ayeuna kan sok punya anyuk. Daster nganyuk. Tupperware. Sophie Martin. Lipen. Daman kiwari loba jelema nu sohor tapi tekor. Diwir kanal amucuy, wedak kanal hutang raweuy. Kurang maka jangan teu dilipen asal teu boga hutang. Bedarek naon dilepen lalaki urang. Paham tidak? Paham? Jadi kolot urang, indung urang, bapak urang, tolong selesaikan oleh kita nih hak-hak adami utang piutangnya, nazarnya, wasiatnya tunaikan. Paham tidak? Itu sampai kepada almarhum dan walaupun telah tiada. Dia rengsekeun hak-hak adamina. Ulah imah-imah dicari cingan, kebon digararap, utang kolot teh dibayar. Paham? Paham. Tolong diamal. Bapak dan Ibu, lihatlah orang-orang soleh. Setiap hari orang berkunjung ke Raudhah. Di sana ada makam Muhammadur Rasulullah, ada Abu Bakar, ada Umar. Karena memiliki pribadi akhlakul karimah, setiap hari orang mendoakan. Betul tidak? Tuh jalmi soleh mak itu Kang Haji sanes saminggu sakali Kang din unggal dinten kan. Setiap waktu orang pergi ke Raudhah, subhanallah ya kan, karena kebaikannya. Ada orang yang berkunjung setiap hari ke Syuhada Uhud. Di sana ada Sayyidina Hamzah, betul? Mendoakan, membacakan sholawat, subhanallah ya karim. Karena apa? Kebaikan. Tingali Abah, tadi saya pergi ke sana berziarah mendoakan, tiada henti santrinya alumni ngadoakeun sambil membaca ayat-ayat suci Al. Karena apa? Kebaikan. Abah mangeus puguh, urang macan puguh aja. Mata kayeuna kudu puguh. Engke macan puguh. Paham? Apabila ibu meninggal, apa yang dibawa? Amal nah, makanya berbuat kebaikan tidak boleh ditunda, bersegera dalam menggapai ridho Allah. Taina teh hampura kerboga kekayaan peruntukan untuk kepentingan umat. Selenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya. Kolot bahla matani tepati lega tapi hirupna teh walagri sugih mukti tur islami. Tina hasil tani teh nyeun bale, tina hasil tani teh nyeun masjid, nyeun madrasah, berkah sehingga diberikan anugerah yang sangat luar biasa. Bapana teh tukang
Tani, anak apal Imriti, anak apal Kailani, juara musabaqah qiraatil kutub, juara lomba baca kitab kuning, juara musabaqah fahmil Quran, juara musabaqah syarhil Quran, juara musabaqah tilawatil Quran. Berkah. Kenapa? Banyak kebaikan. Contoh kolot baheula ieu. Hareupeun imah teh kibeling jeung daun wera. Orang tua kita peduli kepada lingkungan. Menanam menurut saya ibadah, meruksak adalah musibah. Iraha baheula banjir, teu banjir. Begitu datang hujan, cai teh ye kana daun, tina daun kana ranting, tina ranting kana batang, tina batang kana akar, iraha banjir. Karena semua orang menanam. Hareupeun imah teh lain bohong kibeling jeung daun wera, simbol loba nu eling jeung loba nu era. Bener teu? Bener teu? Tapi ayeuna lain pepelakan tembok. Ketika turun hujan tidak ada resapan, banjir. Bener teu? Kolot baheula mah hareupeun imah teh aya kulah, balong jeung empang. Lain bohong lain beza. Tatangga jeung masyarakat kacai kadinya kamangpaatkeun boga sumur oge. Lihat Utsman bin Affan. Utsman bin Affan itu mewakafkan sumur baik di Madinah maupun di Mekah, sampai sekarang air jam-jamnya diminum oleh orang-orang yang melaksanakan ibadah haji dan umroh, tidak putus amalnya. Kalau baheula makan sok boga kulah, boga empang, boga balong, kacarai ngisikan kukumah nyeuseuh kamangpaatkeun. Tapi tingali ayeuna diarurumpan ku anak-anak dijieun kontrakan, anak namangan kana duit wae. Wah, amalna dengan uang we diperhatikeun teh uang. Betul? Betul tidak? Makanya ibu sekali lagi, hey, berbuat kebaikan sekarang. Maot mah amal dibawa, tak emas dibake, dibawa mah. Emas kusaha? Ahli waris. Ahli waris itu anak ya. Ahli waris itu suami. Leheung biheung mun salakina soleh. Pakai kawin deui. Kawin teh jeung babaturanana anu di grup WA. Pertemanan yang menyakitkan. Ibu ka neraka teh boga amal akhirna di WO. Salaki kawin deui jeung babaturan anu di grup WA. Mas kawin dibikeun ka si eta. Nyeri ah. Mending kene jual ti ayeuna. Jualan ngabejaan jualan. Bikin pesantren, bikin majelis, bikin balai, maot ngalir moal. Arek dijual. Oh. Keun bae da bakal maot kege ah. Hei bapak-bapak, apa yang harus kita sombongkan? Hati-hati nih. Jangankan untuk masuk surga, bauna surga ge moal dibikeun. Makanya wangi semerbak aroma surga bisa kaangseut ku perjalanan 500 tahun. Ada yang berpendapat 70 tahun. Tapi sayang moal kaangseut ku jalma hiji anu sombong. Masuk aya di orang ge nya anu sombong ku mobil. Boga mobil teh untuk kemaslahatan kemanfaatan umat. Udah teh reka rangkas ngarilu buru jeung bapak sakalian ka kantor jadi manfaat boga mobil teh keur masyarakat. Mah dihideungan kaca film lagi meh teu ngarilu. Aya budak rek sakola ge burukeun. Menang umah kalotor barelok. Begitu sih punya harta. Orang lain mohon maaf sahabat-sahabat, tatkala kelompok muhajirin yang berangkat dari Mekah menuju Yasrib dulu, sekarang Madinatul Munawwarah, disumbangkan kepada pendatang untanya, disumbangkan tanahnya kepada pendatang untuk kemaslahatan bersama. Tuh batur mah boga kakayaan teh keur ibadah, boga mobil ge kitu. Jumolong tong hari lu belok. Aya teh teh dihideungan kaca film nangke. Naon maksudnya kaca film dihideungan naon maksudna teh teh? Meh teu katingali meureunnya urang ge nyaho lah. Pasok aya lalaki nu kieu eceul nya. Ari keur balangsak jeung pamajikan teh bareng, ondang-ondang ge bareng-bareng, naik motor waktu miskin.
kebidan bareng, undangan bareng, kena motor mah bener tuh. Gablek mobil olangan we, olangan. Pemajikan teh nu pake sakali we bangsa neken da kungsi nganyuk meureunana. Sebel ka lalaki kitu teh. Ada sok aya wae teh ceuk teh. Aya ceuk? Ya teh salaki euceuk teh. Coba kalau kita punya mobil, wafat, meninggal, mati, dipakai nggak mobil? Demi Allah, Allahi, billahi, tallahi, saya pakai huruf qasam. Kendaraan yang kita pakai terakhir apa? Keranda. Namun cek bahasa Banten, pasar. Can ngadengin hubung harmawat karena Pajero. Komo karena pios jarang. Angor we pasaran. Tak boga mobil teh keur kepentingan umat, olangan. Ayahnya jelema nu kana Pajero maut, kana Vios, jujur meninggal oleh siapa mobil? Ahli waris ya? Ahli waris itu anaknya ya? Istrinya ya? Pamajikan teh kawin. Kawin teh jeung babaturanana anu fungsi CLBK. Nyeri hate sia ih. Jual ka mobil teh nyeun bale. Daripada dikawin ke si eta dibawa mobil lain geuleuh aing. Nyeri hate aing. Mending kene jualnya nyeun bale bener tuh. Maot ge ngocor. Arek dijual. Kadang-kadang panjelma teh aya nu sombong ku sawah, ku kebon. Maot mah moal dibawa. Kuburan sabaraha meter? 2 meter? Can ngadengin hubung har. Ieu mah makamna 1 hektar. Jigana mangit rek futsal tah. Ribo ka tanah teh wakafkeun keur ka masjid, wakafkeun keur pesantren, wakafkeun keur majelis, bener teu? Walaupun kita wafat mengalir, satungtung eta tempat dipakai ibadah bener. Ieu mah boro-boro wakaf karek digugat nu aya ge. Bapak ayeuna teh keur usum teh nu ngagugat teh. Seuri bangun heueuh. Anda ingin tahu wakaf? Wakaf itu kan wakaf lazim mutlak berhenti, tidak boleh disambung. Artinya wakaf itu udah berhenti, udah sok digugat-gugat. Betul. Alus mah tamahan ku ahli waris teh. Kalau kok digugat, ta eta budak nu teu soleh teh kitu. Da moal barokah moal gitu. Kena meh kadengieun se. Bu, Ibu, lihat Utsman bin Affan. Wanita-wanita salehah, lihat Siti Khadijah radhiyallahu an. Dia kaya loh tapi tidak sombong. Urang mah karek boga gelang. Kita tadi ya Allah kan pikieuan we. Hareudang cenah. Ditingali teh segede nyere. Biasa we atuh. Da kesempurnaan hidup mah bukan di logam mulia, adanya di akhlak yang mulia. Punya harta itu bukan untuk sombong, punya harta itu untuk menol. Paham? Buka HP diutek-utek. Halus, ai pulsa menta. Hadirin yang berbahagia, ibu-ibu, wanita salehah pertama Siti kaya tidak sombong. 2 Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha, istrinya Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Subhanallah, masyaallah, tabarakallah. Fatimah itu apabila diperintah taat, wa ida amarta ha'ata'at. Wanita salehah diperintah teh kudu taat. La ta'ata fi maksiatin, tidak boleh taat kepada suami dalam hal maksiat. Cek salah kita usaha rada hese ya wayahna we atuh maneh jadi jablay online. Anu teh keur usum online. Tong daekin auzubillah. Bu. Ibu. Lamun diparentah ku salah kita kudu naon? Tolong. Wanita solehah, dengar.
suami tidak ada, jaga kehormatan. Temenang ngasupkeun lalaki nu lain mahram. Terlebih-lebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram hukumnya. Paham? Wanita yang melaksanakan ibadah umroh, wanita yang akan melaksanakan ibadah haji itu harus ada pendamping, Kang Din. Paham? Saum sunat perempuan harus izin puasa sunat, komodi punya anyu. Kudu bebeja, yo delekeun. Puasa sunat ge wawartos, komodi punya anyu. Masalah ki usaha didinya nginyeung ka Bang Emok. Du apa teh Allah, kosipa bangku liling. Apapun namanya, transaksi ribawi haram hukumnya. Wal barokah nyuman kanu kitu teh tah. Di dieu naon disebutna di dieu? Bang keliling. Ya pokoknya namanya apalah, bang keliling, bang emok, bang du apa. Kosipa transaksi ribawi hukumnya haram. Kolot baheula ge tara unyam-inyem nu kararitu. Puasa sunat wawartos kacaroge kemudian unya perempuan. Ibu mun salaki usaha ibu soli, salaki bekerja ibu berdoa, itu yang utama. Ya masalaki eueuh mau motoran naik RX laki eueuh teh budak hidig ayo cicing salaki eueuh teh lain mau motoran lain seuri istighfar ya. Loba-loba mah kitu teh salaki eueuh teh mau motoran ngarariung arudunan nyariun sebelah. Jadi kalau suami bekerja ibu berdoa, saki usaha ibu usol, jaga tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram, terlebih-lebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami. Bu, Bapak dan Ibu, tolong didengar. Bijak, cerdas dalam mempergunakan media sosial. Tolong didengar, bijak cerdas dina ngagunakeun media sosial. Awas ya, aya penelitian. Ada beberapa faktor penyebab terjadi perceraian. Salah satunya kurang keharmonisan. Ada yang berpendapat karena faktor ekonomi. Tapi aya dinu anyar, tingginya angka perceraian sekarang akibat pertemanan di media sosial. Tah lain bohong eta. Eta teh akibat pertemanan teh di media sosial. Tidak pantas seorang muslimah berkata kepada laki-laki yang bukan mahram, sedang apa? Di mana? Lagi ngapain? Sudah makan belum? Pret. Lain saruni sia sok. Kata-kata itu sebaiknya disampaikan kepada keluarga, kepada suami, kepada anak, bukan kepada laki-laki yang bukan. Tongsok, ya tongsok riwe. Allah Maha Tahu apa yang nampak dan yang tersembunyi, sekalipun pakai password, sekalipun dikunci, sekalipun pakai apa kata sandi, sesungguhnya Allah Maha Tahu. Ayat anu sok make pola-pola gitu tah. Tetap Allah Maha Tahu. Demi Allah. Terpantas gitu. Sedang apa? Gimana? Lagi ngapain? Sudah makan belum? Amit-amit. Ai salaki pamajikan di antep. Ayeuna teh keur usum teh kanu karari itu teh. Bu, Ibu, Bapak, fokus kepada keluarga, lupakan masa lalu. Betul tidak? Berusum ayeuna teh karari itu teh. Bebeja ka salaki, mamah marek sare capek. Ditinggali teh ka kamar, ongkos sare tapi simut urung. Tah ayeuna teh keur usum simut urung ayeuna teh. Ongkos sare tapi simut teh harurung. Ya teh kieu wae hirup teh. Kita sudah diingati dengan 6 om.
sabaraha ong genep ong kuis geus temong bener teu kuis geus temong kan panon geus baong kuntung geus ompong pipi geus kemong lempang geus doyong urang sakedeung deui ngajolopong tapi anger didinya hirup bedegong ieu teh kieu wae geus boga anak era atuh ih kata-kata itu teh fokus atuh fokus kahayang abdi ieu mah ari salaki gering teh urus lain dipoto salaki gering teh dipoto cekrek share ka babaturanana atuh nyahueun di dunia maya salaki namun taber Allahu akbar ari salaki gering teh urus foto kena kiai kena yang dibahas ya bahaya medsos benar tuh manfaatna aya madaratna loba sabab lain bohong lain beja lain cenah keur ditaliti akibat terjadinya perceraian itu awalnya dari pertemanan di media iya ayeuna teh fokus urus budak cokolot baheula kenapa anaknya banyak tapi sehat sarjana agama nu kahiji nu kadua sarjana pendidikan nu katilu wah guru teh jadi kiai teh anaknya 7 8 9 orang tua kita ngurusnya hebat hayang lauk baheula mabah tinggal ngiuk bener teu hayang tinggal mencit nog tinggal cokot dina sayangna hayang lampenas sok tinggal ngala hareupeun imah apa teh hidup jadi budakna teh sarehat ayeuna mah gara raya geus sagang harupana budak kaurus yeuh ari beres salat subuh beres membaca Al-Qur'an beres maca salawat nariyah munziah ibrahimiyah salawat sifa perhatikan komposisi gizi anak baheula mah nek sakola sang goreng make nog make koneng sehat khusus budak sare sia mah HP budak sare teh mana cocolok urus budak budang sare teh lain sagala rupa diperhatikeun keur salaki mana cocolok aing da mun hayang nyolok kayaknya dah budang sare teh kalakaahnya teh ya Allah lain kiai hampura ieu dibahas naon sababna jadi budakna salakina teu kaurus ya aya we nu karar itu boga duit teh nabung lain hayang pake meuli wae kuota paham perhatikan gizi anak besok itu pagi-pagi misalnya kira ke kantor siapkan tak papan nama korpri siapkan olangan ayo we ngorek HP putar laki itu tak urus budak tuh kapalire anda wajah ngomong mateuing dah paham ibu suami tidak ada jaga kon lanjut kalau doyanya yang ketiga wanita solehah apabila diberi bersyukur urang masak ya getos alhamdulillah bersyukur subur tidak bersyukur kufur bu ibu orang lain mah mohon maaf mohon izin di negara-negara lain Kang Haji hampura ya sekarang ada cuaca ekstrim seperti di Amerika barit dingin di New Zealand panas Skotlandia panas di negara-negara lain terjadi perang saudara banjir bandang urang mamalem ahad bari halodong alhamdulillah kalau urusan harta tolong pandang yang bawah jangan memandang ke yang atas layu maka salaki buat baeur bang kena laki rapi lara bagja pahit peuheur rumah tangga geus lila cenah asa teu bagja malarat bae urang teh hirup teh kan sayang cenah aya kamajuan ibu hayang maju teu ngilu kana truk isukan teh yung maju olangan itu udah salah kiki lain hayang
Suami itu mohon maaf, suami ibu itu tidak sekaya seperti Nabi Sulaiman. Suami ibu mohon maaf tidak segagah seperti Nabi Musa. Suami ibu tidak sekasep seperti Nabi Yusuf. Suami ibu mohon maaf mohon izin tidak sesabar seperti Nabi Ayub. Suami ibu mah laki-laki akhir zaman. Anu pagawean dengan udut. Eta mah laki aja eta. Ya kesal boga salaki. Bicara mulah udut molotot. Boga duit lain nabung kalah kang ngusep. Aya ce. Eta teh minantu ce. Ya pokoknya mah kita bersyukur. Alhamdulillah wa syukrulillah, bersyukur padamu. Ini malam ya. Itu ada huruf qasam. Santri, waw qasam, huruf qasam 3 kan? Waw, ba, ta. Apabila tiba malam, Allah ingatkan kita, walaili, demi waktu. Betul. Gantina beurang jeung peuting, sore jeung petang. Eta teh tanda-tanda keagungan kebesaran Allah bagi orang yang berpikir. Betul. Walaili, demi waktu malam. Apabila tiba malam, tolong amalkan sholat berjamaah di masjid. Oh siap. Anu bapak-bapak. Ya makanya saya kasih tahu nih. Apabila tiba malam, tolong, hei, bersegera laksanakan sholat awal di amalan yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya. 1, sholat berjamaah awal waktu di masjid. Yang kedua, menafkahkan hartana di jalan Allah. Boga duit teh bikeun ka pamajikan, nabung meuli emas. Sakalieun urang aya pangabutuh tinggal ngajual. Boga babatian, boga laladangan nyawer. 100.000, 50.000, pamajikan 2.000. Sebal dah kalau laki gitu teh. Balik nyawer hayang dahar olangan. Pental duit, nah kopea cepet jang salingkuh. Bu, ibu, walaili, demi waktu malam. Nah, tolong saya akan bahas tentang fadilah keutamaan sholat berjamaah. Biji, barang siapa yang melaksanakan sholat berjamaah awal di 1, nih keberkahan akan datang. Bagi mereka yang tidak bersama sholatnya, yarfa'ullah barakatan min kasbihim. Dalam kitab Durrah, dalam kitab Riyadhus Shalihin, dalam kitab Kifayatul Akhyar, Imam Taqiyuddin Abi Bakrin bin Muhammad menjelaskan, mual barokah hartana kanu tara daek sholat berjamaah tadarengikeun. Paingannya kalau baheula mah tani teu lega, dagang ditanggung. Hek dagangna teh ditanggung, ngangkleung kalau lemur-lemurnya. Tapi kan budak jadi bidan, budak jadi guru, ada yang jadi perwira, bintara tamtama. Kenapa? Da atuh salatna berjamaah. Mata ku Allah teh dibarokah. Imah pangala gede ge kieu jeung kieu we, tungtungna. Tina tuki, tina remote, tina sertifikasi. Juga cai dina daun tales. Urutna karek tanggal salapan geus ulang puleng. Hampuranya nu ulang-ulang. Nangkep tuur we. Bau aya nu bingung. Hampurannya. Orang tua dulu kita mah mohon maaf petani pedagang sederhana, tapi berkah. Ada yang jadi dokter loh anaknya, ada yang jadi bidan, guru. Da batur mah hampura ngajaga ngaraksa kanu 5 waktu. Allah akan menjaga kita. Mari kita buktikan. Salat maghrib berjamaah. Bu, ibu, perbedaan ibadah dalam kitab Fadhail Amal karena 2. 1, ibadah bernilai, ibadah bertambah karena faktor waktu.
Nah cenah bedanya ganjaran ku sabab waktu beda. Sekarang ibu sedekah bulan ini, ibu sedekah di bulan Ramadan. Ageng mana anu ngabedakeun naon? Waktu antara Sya'ban, Rajab dan waktunya beda. Ibu melaksanakan sholat sunnah di bulan suci Ramadan, banyak ganjaranna ageng. Mama Anwar beda jeung ibadah di bulan Syawal. Paham tuh? Waktu kan? Nah, nu kadua ibadah beda teh ku sabab tempat. Ku sabab ayeuna jalmi salat sorangan di imah fi baitihi munfaridan. Salat sorangan di imah sabaraha ganjaranna? 1, apabila benar rukun wajib dan sunnah. Tapi kalau kita bersamaan itu 27 yang populer. Itu dalam tafsir fi dilalil Quran Kang Ndo ada yang berpendapat 50. Nah ilmu teh luas kudu daek taklim. Nah hasilna make 50 urang bahas. Suatu hari Rasul sholat bersama pengembala, tukang ngangon cek bahasa urang mah nya Ba. Tukang ngangon. Saur Rasul luar biasa anjeun padilahna ageng pisan, dugikeun ka 50 derajat. Nah haceuna kami dibere 50 derajat. Cacakan ngangon, cacakan sumur jeung caina jauh, masih keneh daek salat berjamaah. Tuh, keur anu raripuh mah ka Anwar 50. Nah, da cacakan ripuh ge hebat ngajaga waktu nu berjamaah. Paham teu? Tuh. Teman deh kuli macul, kuli tangu, kuli macul, kuli tanu, tukang tani yang memang aduh luar biasa kan perjuangannya, betul tidak? Subhanallah ya Karim, Allah berikan anugerah luar biasa. Nyari model nu kieu mah da gawena ge naeken ya atuh naseta mah. Balik mobil, kirit mobil, yang sedang lelah 27 hatinya. Atau terlalu kalau tidak berzakat da gawena ge nu kieu tak ieu mah rada cicing ya basarua ge cicing. Nyata tuh 27 sedang namanya. Masa sih di rumah ter berjamaah dong 20 kalau di masjid ini. Tapi kalau bapak sholatnya di Masjidil Aqsa 500 Kang Doya. Ya kan di Masjidil Aqsa itu 500. Naon nu ngabedakeun? Tempat. Tapi kalau di Masjid Nabawi 1000. Di Masjidil Haram 100.000 kali lipat. Makana nu beunghar di lemur ieu can init umroh rugi. Nu beunghar di lemur ieu can init ngalaksanakeun ibadah haji rugi. Kenapa? Tidak bisa terkejar ibadah di sini dan di sana. Bersegera ye nu beunghar. Ada gadean semua hayo. Terus sok teh kana gadean mulian muning hayo. Buru berangkat. Kebo hayo. Maot mah moal ditumpahkan mah. Paham tidak? Tolong berjalan. Nah, dari rumah kita berjalan ke masjid dalam keadaan berwudu. Orang teh angkat ka mas, ya. Kaki kanan rahmat, kaki kiri magfirah. Lantas kita sholat sunnah, baik itu tahiyatul mas. Barang siapa yang melaksanakan sholat sunnah 2 rakaat lebih baik daripada dunia dan isinya. Aya emas, aya intan, aya berlian itu kalah dengan keutamaan sholat berjamaah. Ya rek eleh ku parid hirup teh. Ieu parid geus init. Ya, ieu calalanggeun saya teh pare teh kumaha ieu teh. Parid mah geus init ka masjid bener teh. Aduh, ieu lanjut ka sarura sareuri bae. Solawatannya benar ke tong kaurang atuh ka itu kurang mah naik balik kesukaan. Masya Allah ya kali Bu. Jadi sholat sunnah 2 rakaat di masjid itu kan tadi lebih baik daripada dunia dan seluruh aya emas, aya intan, aya berlian kalah dengan keutamaan fadilah sholat berjamaah.
Zaman Nabi ada orang yang tidak melihat, ningali ya Kiai, nggak melihat, tapi dia mendengar kumandang. Kata Nabi tetap kamu harus berjamaah. Tuh, anu teu ningali ge kudu berjamaah. Ieu nu beuntar. Gusti, kesal dah gablek salaki teh kesal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cepat majikan adan, heuh lain koma. Pan kahayang teh ka masjid bener. Ieu mah lain uduh. Mau adan teh uduh. Timpa we kopi cap kupu-kupu. Sal tadi. Hei, bapak-bapak. Gurukeun ka masjid. Hehehe, dengarkan nih. Dengarkan nih tausiah saya. Guru asup ka masjid. Memeh diasupkeun ka masjid. Guru asup ka masjid. Memeh diasupkeun ka paham teh? Bukan geus naon sia teh diasupkeun gitu. Guru ayeuna ka masjid. Bukan mang diasup. Guru ayeuna salat tukangeun bukan mah disolatkeun hareupeun imam. Ieu teh iraha ka masjid teh atuh. Ya Allah, ai kehirup tara ka masjid. Ari geus maot ka masjid panghareupna. Tapi da karpetnya nyahueun. Begitu datang mait amang ka mana wae. Jadi saya sama ka masjid teh sakali we bubuhan maot. Buru-buru ka masjid, memeh diasupkeun. Buru-buru ayeuna salat di belakang bukan mah hareupeun yang kieu wae teh. Coba alasan parit maca sholawat, orang tidak melihat berjamaah. Ieu cager. Ih, coba alasan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapak ka masjid atuh asam urat. Banyak asam urat ngalu adan. Tuh ngarasakeun. Asam urat. Masjid asam urat. Dedeuh. Hari janjian jeung si eta lupa. Geuleuh aing da. Aya da aya teh aya. Hari ka masjid asam urat. Aya dina WA di antosan lupa. Aya ceuk. Eta teh salaki euceuk. Kita sujud darah rendah. Lieur. Lah itu hayang ka masjid. Imamna sok lila. Jadi lieur abah teh lieur. Ari sujud darah rendah. Ari main ludo opatan teu darah rendah. Tara rungkul. Ya rek kieu wae hirup teh. Berjamaah dong. Biar betul tidak? Tadi Kang Do jadi imam maghrib, tilawahnya, tajwidnya, fasoha, sifatul huruf makroj, najmah enak ya, dia kan qori alhamdulillah. Genahun cai berjamaah salat imam coba keun nyata tuh. Bu, Ibu, Bapak, tolong perhatikan, luruskan, rapat, karena itu bagian dari kesempurnaan salat bersama. Udah lempeng. Santri, bahu bertemu bahu, kaki bertemu kaki, rapatkan, lurus. Gitu eta tah bagian kesempurnaan salat berjamaah. Sampai zaman Khulafaur Rasyidin, zaman sahabat Rasul, ada yang petugas khusus untuk meluruskan saf. Gitu teh. Jadi aya sahabat Rasul tugasnya kalau ngalempeng-lempeng dina salat berjamaah. Kak Ulin kudu kitu, aya hiji santri anu tugasna kang ngalempeng-lempengkeun. Memang itu bagian dari kesempurnaan salat berjamaah. Tuh tingali cenah pahalana meuni hebat, babacaanna bagus, tingali tusapna lurus, tingali rapet, semakin banyak fadilah. Alhamdulillah. Beres salat maghrib. Waqtadiru sholati ba'da sholat. Menunggu salat setelah salat. Naon hartina ari geus beres salat maghrib teh tong balik baca sholawat itik nawaitu an ataki papi hadal masjid sunatan lillahi ta baca dalam kitab barang siapa yang beritikaf dari maghrib ke isya
ataupun di waktu-waktu yang lain dia beriktikaf, malaikat ngadoakeun, ya Allah hampura ya dosa jalmi, angkat derajatna, manya teu kabita. Manya teu kabita Bapak ieu, yang mengangkat derajat kita adalah Allah, yang mendoakannya malaikat yang selalu taat kepada Allah. Nu ngadoakeun sa? Malaikat, manya teu kabita, bener teu? Hampura ya Allah dosana, angkat derajat kamuliaanana. Makanya orang-orang yang menunggu sholat setelah sholat selalu diangkat derajat kemuliaan oleh Allah. Teu manehna ku anak Aida juara musabaqah hifdzil Quran yang kemarin di RCTI, bapaknya guru honor, ibunya ibu rumah tangga. Padilah keutamaan punya anak yang soleh dan soleha, umroh batur mah tuh gitu. Kenapa kok anaknya soleh? Kenapa anaknya soleha? Bapak anak sudah soleh. Di maghrib dikasih ka Isa teh itikaf, ya mah lain itikaf, ada koan Isa teh timpa ku kopi. Jujurlah padaku. Sabaraha orang di lemur ieu anu teu euih ti maghrib dugikeun ka Isya. Ya nggak pulang dari maghrib ke sok ke Anwar, Mama Anwar. Kalau kita lihat di Haram, di Masjidil Haram atau di Masjid Nabawi, asal kan berangkat ya, pulang-pulang Isya bahagia. Nggak ada orang ripuh beres umroh eueuh, ada yang balangsak beres ngalaksanakeun ibadah haji kagak. Tolong dicatat, berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Luangkan waktu atau untuk ibadah, insya Allah rezeki akan berkah. Terkurang ku anak dulu almarhum katanya guru honor ya, dengan kan gaduh sanawiyah cenah baheula dengan guru ngaos gitunya. Tuh tinggali budakna aya nu jadi kepala KUA, budakna anu pembimbing, budakna aja pangka angkat derajat teh. Tuh geunah bicara anak ece ngariweukeun we. Nanyakeun balangko we. Ngapani teh mana balangko? Cing narek dijual ku anak ece teh imah teh. Pangibikeun ceu ah. Tong balik atuh ieu rek naon balik. Coba dia cek urang mah gaji boga, mobil boga, rek naon baliknya? Cocok teh nu beunghar teh euy. Cocok. Da sagala gaduh cocok teh. Taina nu balangsak rek naon balik ka beunang naon. Rek coba rek nanya rek naon balik. Rek naon balik ka beunang naon. Rek naon balik ka beunang naon. Nya eta atuh udah. Di masih gitu cuman nyata atuh nyata atuh. Samurat Bu, ibu ke masjid seberapa kilo? Rata-rata ke masjid seberapa kilo? Sabar jam ke masjid. Kenapa tidak kuat pergi ke masjid? Kunaonnya tidak kuat ke masjid itu segitu deket, tapi ai gaplek kararuat, ari nguseup kuat, ai jogging kuat, model ece. Di bawah pengajian laleur hujan. Di bawah senama nagen. Aya teu pantes awewe geus kolot make legi. Pocok-pocok geus kolot selawat. Bu, ibu, mengbal awewe. Kamu can garing, can asak, salaki diantep budak-budak bola, we ayo. Cenah mek kadengeun. Paham, suami suruh berzah. Kalau besok subuh tidak berzah, catat ya. Lamun jamaah anu subuhna teu berjamaah termasuk kelompok orang munafik. Jadi jelema munafik teh isya dan subuh tidak berjamaah. Masya Allah ya karim. Nah, barang siapa yang melaksanakan isya berjamaah itu ibarat melaksanakan sholat malam seperti itu. Siapa yang subuhnya berjamaah, isyanya berjamaah, ibarat melaksanakan sholat malam sepanjang malam.
Bagi yang belum ilmu, berjamaah pepelakan, alhamdulillah. Tadi bapak-bapak tuh ya Pak, kiamatnya sudah dekat ya. Azab teh geus dina aya geus deukeut geuningan tingali-tingali teh dina filmnya. Bencana, musibah, angin, badai. Masa tidak berubah sih hidup? Nek kisaha ieu ka masih gitu rek iraha. Engke wae geus maot. Engke nya di hareupna teh engke Pak Imar. Ya Allah. Buru-buru ngaji, memeh di pangaji, paham teu? Buru ngaji, ayo we update wae status. Terakhir, sekarang untuk yang lainnya, hadirin yang berbahagia. Nu tadi teh naon teh anu sombong. Yang kedua, wanita yang meminta cerai kepada suami tanpa alasan yang jelas, tepugu-pugu hayang rag-rag talak kinu jadi salaki, pas ditanya naon atuh alasan anak tepugu, jangankan untuk masuk surga, baunya surga pun tidak akan diberikan. Otak ulah tepugu atuh biasa we biasa, rasanajan sakala boga ge nya rek naon atuh ari teu setia mah. Sanajan ayeuna tiung joya mau kena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Avanza, duit loba, sawah lega, anggere batin kasiksa, sarege teu tibra nyagena ka surga, ada angana ge teu mirasa nyage jeung lauk nila, cairna aqua, gelasna pisensa, sababna dengan beja, salaki kagoda ku budak SMA. Teu bahagia. Sanajan sederhananya ada hadirin peda, boga salaki setia mah bahagia we nya. Sekali lagi tolong suami berja. Hadirin yang berbahagia, Bu, Ibu, Bu, saya akan sampaikan materi yang lain. Tadi di maghrib dugikeun KI, walaili balik deh demi waktu malam. Tos malam besok aya rembulan, betul tidak? Wal qamari demi rembulan. Eta teh tanda-tanda keagungan, kebesaran. Rembulan lewat, datang waktu fajar, wal fajri demi waktu fajar. Fajar berlalu, datang matahari wasamsi demi mata. Panon poe sudah mulai tinggi, waduha demi waktu duha sudah berlalu, datang waktu asar, wal asri demi waktu. Semua orang dalam keadaan rugi kecuali orang yang beramal soleh. Amal soleh apa yang telah ibu bapak hari ini lakukan? Naon ye? Poe ieu teh geus nyeun naon atuh kaalusan teh. Atuh urang teh alus-alus ka salaki, alus-alus ka anak atuh urang teh. Memeh ka batur teh muhasabah ye muhasabah ye. 2018 sudah berlalu, sekarang 2019 teh ye geus bulan Februari. Waktu cepat berlalu. Naon kebaikan yang telah ibu manfaatkan? Baik-baik ke anak atuh. Akrimu auladaku, muliakan anakmu. Mau budak di Ciwitan geura mani. Mah jajan wae sih. Gareuneuh budak. Lain tual toel sete eling. Buka budak teh geura mani. Jajan wae. Gareuneuh budak. Ai budakna teh gering rek mam jeung abon. Hoyong sop. Alisnya ku mama. Anak ngomong wah cageun ieu. Istighfar ibu ya Allah. Bu, ibu, besok Ahad ya? Malam Ahad kan? Kang Do, Kang Din tutup aktivitas hari ini dengan kebaikan. Tadi pagi kita sudah beraktivitas kan? Ada yang bekerja, bertani, berdagang, melayani suami. Ya, pungkas tah penting ayeuna teh pungkas sayang. Apa?
berwudulah sebelum tidur. Al-wudu qabla naum, berwudulah sebelum tidur, karena Rasul memberikan contoh memeh kulem teh abdas. Jadi orang teh kehidupan teh diakhiri dengan kebaikan, tidur dalam keadaan berwudu. Asal wudu deui naik saret teh lain wudu. Iya teh, iya rek kieu wae hirup teh. Mana tuh kebaikanana mana? Ya Allah, ya Karim. Tatkala dibacakan ayat-ayat suci hikmat dong, simak dong, dengarkan. Udud dimakan ngaji korige tadi. Allah. Ibu jujur, jadi aktivitas tadi pagi kan kita melayani suami, melayani anak. Kas nanti mau tidur teh insya Allah kalau kita wafat nanti wafat dalam keadaan syahid. Walaupun kita jeung salaki urang paantel kulit, tapi hikmahnya kita dalam keadaan suci karena sudah berwudu dulu. Bu, Ibu, sebelum bersenggama apa yang harus dilakukan? Berwudu. Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nikah dengan Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, berwudu dulu. Walaupun mau bersenggama antal kulit, tapi dia dalam keadaan bersuci, dianugerahkan oleh Allah anaknya Saleh Hasan dan Husain. Jangan ditolak kalau mau dipijit. Jangan ditolak. Jangan. Kita akan mendapatkan berbagai kebaikan, baik dalam keadaan berwudu, baik memijit Tapi lamun dipencet ku pamajikan, tara angeus. Bener na ke tara, ngata lama kajian ngulikeun we. Bener tara angeus teh. Cicing geus. Berwudu ya. Kosong. Wah, naik sarete pelembab. Masker malam. Halis bea kahe bosku open. Wardah aya. Musik karatu. Garnir. Olay aya. Pon aya teh pon. Nu beureum 3 genep nu mana 28. Anu murah mah di Haji Deden. Berwudu dong. Santri baca dalam kitab taklim, ilmu itu bersih, tidak akan datang ke yang kotor. Lamun naik sorogan, lamun naik tasrifan, naik ngalogat, naik merah, berwudu biar ilmunya menyentuh ke kolbu. Kata ibu-ibu pengajian, ibu-ibu di sini hari apa? Di pondok ini pengajiannya hari apa ibu-ibu? Ayakin atuh pengajian ibu-ibu. Ini barang doang di tanah. Tuh kami mah hayang cenah. Kumaha deh teh. Di ari di abah mah masih kan nya. Kumaha ieu sakitu badak ieu ya Allah. Nya urang mah hoyongnya. Lain urang tah ngomong teh jamaah tah. Pokoknya mah kalau pengajian ke Bangkalok mana tuh teh? Babakan. Hari Ahad ya. Besok ya, berwudu dulu. Kenapa? Biar ilmunya menyentuh ke kolbu. Nah, jenanya beres ngaji ginian gitu deui. Daya tah ibu mah kitu, memeh ngaji teh udah bedak segala rupa. Abdas teu. Makanya ketika orang dalam keadaan berwudu, nerapkan ilmu teh nya. Balik ngaji teh. Assalamualaikum. La tadkhulu qabla salam. Tong wakalebet ka bumi samemeh maca salam. Baiti jannati, rumahku surgaku, rumah yang dibacakan salam. Jangan kau jadikan rumah sebagai tempat hiburan. Jangan kau jadikan rumah yang sepi dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Jadikanlah rumahku surgaku, baca salam. Pasti gitu aing berwudu mah. Nu teu abdas mah balik ngaji. Oh, pantau bunglong. Ditinggalkeun sakodok di pabalat. Cek salah nanti dibalik ngaji jadi adat-adat. Ya tai kotok. Balik ngaji teh kana nyalakeun hayam.
mata mata kita gitu ya pantu loko jero mit amir balik lagi teh baca sal anak mendengar nggak anak melihat nggak anak menyaksikan tuh mari kita didik anak dengan keteladanan tuh kudu loba omong ka budak mah tuh mamah ge baca salah masa kita tidak gitu tuh bapak ge berjamaah masa enggak ya mah ka budak ngaji bapak nonton TV model indungna make tiung indungna henteu pan aya awewe nu make tiung teh mun aya pangajian hungkul beres ngaji di laan hareup ararat bayeung abdi mah apal nu make jeung nutara haik make nyengsol nu utara make tiung mah nyeng tu tinggal diomekeun atuh kanyahoan atuh cek urang mah engke bae nya Bu Ibu ieu kadadang ngaji lila ieu kena ada imam mahabah ka gurunya Bu tolong ya berwudu ya mau tidur apa mau tolab berwudu dulu jadi sampailah ke kolbu diamalkan dalam kehidupan sehari jadi tolong anak itu dipandang penuh dengan kasih Undang-Undang Lalu Lintas nomor 22 tahun 2008 murang kali ulah waka dipanggalikeun motor kalau belum usia 17 tahun atau sudah memiliki surat izin mengemudi lamunnya anak pasantrenkeun coba dilemut di rumah santren balik sekolah ke sekolah ieu sabaraha urang ayo nanya dan di dia jurumiyah, di itu jurumiyah, di dia patul muin, di itu patul muin. Mending mangpaatkeun pesantren balai jeung sakola nu aya. Mangpaatkeun sakali urang boga milik boga rezeki kan tinggal ka dieu, udah kering kan tinggal ngalongok aya ku deukeut mah. Ieu mah nu jauh di Jogja nu angang di teang marah santren di dieu. Masyarakat sekitar kok mengabaikan. Sakolakeun ka budak teh. Karuba dari mana-mana yang penting mama santren sekolah ulah bakal dipanggalekeun motor teu nyaah ka budak obat cilaka pergaulan bebas narkoba geng motor akibat ibu bapak tidak tegas ke anak jangan dulu diberikan belum waktunya geus dewasa pangmelikeun helikopter beak kenteng tatangan sok ka Anwar sok kandu dulu sama orang tuanya nggak pernah dibeliin motor saya sama almarhum kuliah S1 S2 santren Tasik Sukabumi Bandung lama belum dipanggilkan motor ay kolot tahu nama dia ay kolot budak kayu nama dia ayah hayang laptop panggilkan hayang motor dipanggilkan kita mah santren boga karek mah santren saminggu balik jeung lamarina udah ikut karena motor nyangkana palain kitu kudu tegas emang budak dipanggilikeun HP can waktu mah dipanggilikeun PS waktu ngaji nonton PS main PS diisuk mintakeun ka sore game online beak duit dipake meuli kuota dipenta udunan di bale teu mere di PS dibere 2000 daripada ceurik bere ceurik dipenta ngaji menyayang ngaji mayar mayar mah henteu PS main bae kuota seminggu sekali sebulan sekali meulian ulah gitu atuh sayang ke anak tolong pendidikan akhlak etika budi pekertinya diperhatikan lain dia mah budak kayak motor dipanggilikeun bukan begitu waktunya dong nanti juga akan indah pada waktunya tuh kan indah mobil kuring pergi haji umroh geus waktu nama tah babaturan tetangga eceu nu dipanggilikeun motor taripu pan ayeuna teh bareak sawahna kebonna ge areueuh akibat tidak tegas orang tuanya coba kalau dikasih ilmu alhamdulillah dididik dengan akhlak yang mulia alhamdulillah awas ibu-ibu nih tolong tegas kasih tahu suami belum waktunya nonon motor kalaupun toh pakai motor tolong pakai helm standar nasional Indo ya mah helm juga panyiung tabrakan rajet jatuh di aspal jatuh di tidak seindah jatuh cinta
jatuh di aspal banget rajer, jatuh cinta hati berbunga-bunga. Paham? Tong hadi kanggeuleun motornya. Ini sekarang ada penerimaan siswa baru ya. Coba budak masantren, budak sekolah, jongjon pahan, genah kan? Alhamdulillah. Segala boga segala ayah yang budak kana narkoba mah da bimbang atuh. Gua ketenangan, kajian urang hidup sederhananya. Budak ngaji, budak masantren, budak sekolah, bahagia. Makanya ibu dulu, bapak dulu yang harus jadi keteladanan. Apabila tiba malam, laksanakan dong maghrib dan isyanya berjamaah. Apabila datang waktu fajar nih, wal fajri demi waktu fajar, wal mustaghfirina bil asar, seurkeun cenah maca istighfar meme salat subuh eta apa? Amalan-amalan ahli sunnah. Subuh teh 4:30 ya? Kan subuh 4:30 kan? Tolong suami bangunkan. Ieu memeh maot. Nya urang teh memeh maot teh nyeun kaalusan heula. Pernahkah ibu membangunkan suami untuk melaksanakan sholat malam? Ih, setengah opat teh dihudangkeun. Ngahudang ke salah kita ku ilmu, lain ku suku sia dehikeun. Ieu mah ngahudangkeun hudang. Salah ki satele kucing. Salah kita teu sopan hudang. Salaki teteh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suami bangun disangka kesiangan atau dipercikan air wudhu. Ibu kan sudah berwudhu ya? Seret gitu. Jadi bangun. Kieu ka salaki teh. Naonnya panggillah suami dengan panggilan yang disenangi. Haram dalam kitab sulam memanggil anak, istri, suami dengan kata-kata yang menyakitkan. Panggil dengan yang disenangi. Abi. Abi kan? Ada yang abi ya? Panggil istrinya Umi ya? Pantes lamun nyata tuh lamun disebut abi dah kungsi masantren johar maknuna apal alfiahna apal. Istrinya dipanggil Umi dah pugu atuh kungsi masantren sapinah nya baik matana maupun sarahnya dia paham. Abi Umi genahnya kana ceulinya. Cuma yang disebut Umi tapi nganyu ke bangku liling. Tambah lain Umi bebeb. Aya Umi unyak anyu. Di kudu mantes ay gerak-gerak teh. Menyesuaikan abah, emak, sageunahnya. Ayah mana ayah? Ayah kalalahang. Tinggal itu ayah kena kana kawung. Ayah ragrag tina kawung. Tapi itu naon boleh apa-apa ya. Dekeun baik. Yang penting harmonis. Bu, ibu pernah nggak membangunkan anak istri? Bangunkan anak untuk melaksanakan sholat malam. Apalagi di 10 akhir Ramadan ya, Rasul sangat sekali menganjurkan. Karena di malam itu ada satu malam yang lebih baik daripada 1000, yaitu malam Lailatul yang penuh dengan keberkahan. Coba jujur ya. Masa saya harus pakai huruf qasam wallahi billahi tallahi? Pernah dalam 1 minggu sekali membangunkan anak dan istri untuk melaksanakan sholat malam. Rumah tangga bahagia itu di situ adanya. Pemajikan mah kamu kena gelombang cinta 600 oh anu dirempel anu merangkal mah 2,5. Amparkeun sajadahna nu pamasian ning pandi urang mah lamun aya dulu nu ka Mekah walimatu safar sok manggihan kan mere duitnya 100 balik di Mekah ke mawa foto eta teh sok dibere sajadah dibere teh kokoning mun mawa hayang mun mawa endog mah kopeah lamun mawa bolu tiung lamun teh mawa nanaon kacang 2 kon mah 4 geus ibu kita ibu nah itunya benar ya oh itu di dia mah itu di patun bu ibu coba saminggu sekali atuh salat malam wal mustaghfirina bil asar seurkeun cenah maca man lazimal istighfar barang siapa yang mendawamkan membaca apa padilahnya akan diberikan rezeki yang tadi sangka. Coba
beli tanah baheula 30.000 sabab getol maca istighfar kena sabetan jalan tol. Alhamdulillah tuh nya ari jalmi soleh seueur maca istighfar mah mahal hargana teh, bisa pergi haji bisa pergi umroh tuh kan tak disangka punya hobi kituan mah kabeh dibeli. Cuy apa rek di sabet jalan tol. Alhamdulillah tuh nya nu sok dawa maca utara maca istighfar mah abeak teu puguh bandana teh. Tabrakan tepuguh-puguh tape tikuncung kemari gitu. Nyata lo bawa musibah. Ibu pernah jam 4 membaca istighfar sampai dengan mendekati sholat fajar? Masya Allah ya Karim. Berlinang Anwar kurang teh nangis gitu di penghujung malam nangis ya, ingat akan dosa maka diharamkan jasadnya dari bara api neraka. Barang siapa yang menangis meneteskan air mata di penghujung malam, ingat karena dosa sehingga jasadnya diharamkan dari bara api neraka. Osok cerik tuh cek si Ece mah cerik itu bukan duit tapi halus jujur sih yang make teuing jujur nate. Bapak dan Ibu tadi saya ceramah setengah 11, sekarang sudah setengah 10, sejam setengah loh. Biasa saya ceramah lama. Mohon maaf, piring wayahna baik. Jadi nyama loba protes tuh udunan oge. Ya, intinya beginilah. Intinya ya. Kita doakan almarhum semoga jadi ahli surga. Ahli waris ya sadayana, sing soleh sareng solehah. Pesantren ieu sing majeng. Apapun cita-cita dari keluarga besar, baik itu Kang Undung, Kang Udin, ataupun siapa Kang Tubi, semoga cita-citanya dikabul oleh Allah. Hadirin yang berbahagia, sate acan mungkur, saur abdi panjalmi mas saya awan kitu basah. Milih dina waktu tadi tausiah, ada kata-kata yang tidak berkenan, ada catur anu teu kaukur, reka basa anu pasalia, beda dihapunten. Terus terangkan Dadang Lukman ini manusia biasa, banyak kekurangan, banyak kealpaan, banyak kehilapan. Saya berdoa semoga santriawan dan santriawati pondok pesantren ini semuanya jadi ulama, amin. Ada yang jadi dokter, amin. Ada yang jadi dosen, ada yang hafal Quran, juara musabaqah qiraatil kutub. Ibu, bapak, sadayana didoakan sintiasa umroh, sintiasa ngalaksanakeun ibadah haji. Guru-guru orang sadayana doakan sing paus yuswana. Margi orang sangat membutuhkan ilmu-ilmuna. Pilegnya, pilpresnya berjalan kondusif, aman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.